Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo urang aoskeun niatna sesarengan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa Lukman, di budak. Watihi wa sawabihi wa urang moal hasil ilmu karahiji kacerdasanana pekunakeun saen kudu luhur semangatna sabar abik akhlak guru nu bener ahlina kudu lillah calon ulama meneruskeun tugas mangpengjeuma guruna aya kasempatanana kudu hasil sadayana. Kanggo tim hidmah itu batas itu dipajengkeun di kapalih kulon. Batas nu palih ditu dipajengkeun di kapalih kulon. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim walad. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat itu mana? 100. Wattaqu. Bismillahirrahmanirrahim. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin syai'a wa la yuqbalu minha 'adlun wa la tanfa'uha syafa'ah wa la hum yunsarun. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات
fa'atammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama qala wa min dzurriyyati qala la yanalu 'ahdil zalimin. Allahu wa rasuluhu a'lamu bihaqiqatil muradi. Wattaqulan ayo pada takwa sira kabeh yauman ing dalem dina waspuhu tegese sipate ieu yaum annahu satuhune ieu yaum iku la tajzi orang ngabalas la tahmilu tegese ora mikulaken opo nafsun awak-awakan muti'atun kang taat an nafsin saking awak-awakan sewiji asiyatin kang maksiat syai'an ing sewiji-wiji qalilan tegese kang setitik min auzariha saking piro-piro aturane ieu nafsun wa ma'adzalika lan sumber tane mongkono-mongkono ieu yauman la yuqbalu ora den terima minha saking ieu nafsun opo adlun adil fidyatun tegese fidyah hatta takhtalisu malah ya takhtaliso malah yen tamurni ieu si nafsun biha kalawan ieu fidyah wa aidon lan kalawan malih la tanfa'u ora awe manfaat bejaan atuh ora awe manfaat ha ing ieu nafsun opo syafaatun syafaat min syafi'in saking kang parin syafaat hamimin kang bijaksana hatta yukhaffafa malah ngentengaken opo azabuha azabe ieu nafsu li ajliha karena arah-arah ieu syafaat walahum lan ora nono utawi ieu kaum iku yunsoruna den tulungi kabeh bi ghairihim kalawan liyane ye kaum fi tahammulil azabi ing dalem mikulaken siksaan balma balik tabarang yahmilu mikulaken opo rozayahum piro-piro aturane ye kaum illa matoyahum angin enggon lakune dening ye kaum wa ma hadhil mubalaghah lan sumber tane ikira iki ambangetaken wa takidilan nguatan qalilan anak kang setitik minhum saking ieu kaum yu'minuna kang pada iman ieu kaum bi khilafil millati perbeda kalawan agama al hanifati kang lembut al hanifati kang condong al baydai kang putih al jalilati kang agung fa innahum mangkasatuhune ieu millah bi ajmaihim kalawan kukumpulane ieu kaum fa innahum mangkasatuhune ieu kaum bi ajmaihim kalawan sakumpulane ieu kaum iku yurja den arab-arab minhum saking ieu kaum opo al imanu iman bi wahdaniyatillahi kalawan pangkat tunggale Allah in aqamu lamun pada ngadegakeun ieu kaum as-salata ing salat ilaihi teka maring Allah mukhlisina hale kang pada ikhlas kabeh illal musallina angin wong kang pada salat kabeh alladzina tegese wong akeh
hum utawi alladzina fi salatihim ing dalam salati alladzina iku sahuna kang pada lali kabeh bima kalawan barang yalhihim kang ngaruksak ieu ma him ing ieu kaum bayane ma mi mahabbatil mali nyatane saking cinta ing harta wal jahilan kagagahan asamanallahu mugi-mugi ngaraksa Allah mugi ngaraksana ing kita sapa Allahu Allah min zalika saking mongkono mazkur amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Seperti biasa dari zaman pangersa uwa setiap ba'da asar, biasanya kalau pangersa uwa langsung ba'da asar, ba'da sholat asar langsung melaksanakan kajian tafsir Al-Jailani. Setelah pangersa uwa wafat maka kajian tafsirnya ba'da ziarah ke pangersa uwa, lalu kita laksanakan kembali amanat beliau, yaitu melaksanakan kajian tafsir Al-Jailani. Ibu bapak yang saya hormati, tafsir itu tergantung latar belakang mufassirnya. Jadi satu penjelasan itu tergantung latar belakang yang menjelaskannya. Seperti orang melihat tanah, ada tanah luas. Kata tukang kebun, halus ya mun dipelakan, kata tukang kebun. Kalau kata orang di perumahan, wah kayaknya enak nih kalau dibikin rumah. Kata tukang ikan, ikan di sini kayaknya kalau dibikin kolam bagus. Padahal tanahnya itu juga. Tapi sudut pandang seseorang tergantung latar belakang seseorang. Makanya jangan kaget kalau dalam kehidupan kita sehari-hari banyak orang yang berbeda pandangan kepada kita. Jangan marah. Kok dia beda pemahamannya dengan kita? Beda hulu, beda kutu, beda sungut atau beda cehil, beda koki, beda pasakan. Kuduna pindah cai, pindah tampian. Tidak apa-apa. Orang berpikiran begitu begini kepada kita. Yang penting jangan kita salah karena tidak ada ilmu dan tidak punya guru. Kalau kita berbuat salah padahal kita belajar dan kita punya guru, itu benar. Karena salah dalam belajar itu calon benar. Mun teu salah heula mah moal anu masantren. Jadi salah itu kalau waktu belajar benar. Benar kalau waktu belajar, oh benar sekali. Siapa orang yang salah dalam belajar? Adalah orang yang takut salah. Saya ulangi. Hari salah di ngaji mah bener darek di bener ke. Bener di ngaji atau bener pisan teu kudu ngabenerkeun. Saha nupang salahna nu sieun salah. Banyak orang takut salah, maka jadi salah. Gara-gara sieun salah tungtungna jadi gara-gara sieun kanyahoan ku pamajikan pan tungtungna jadi kanyahoan. Kumaha atuh carana Kang? Entong neangan pibanguseun we. Baik. Maka tafsir Al-Jailani akan agak berbeda dengan tafsir-tafsir yang biasa kita dengar dari para ulama. Karena latar belakang Syekh Abdul Qadir Al-Jailani adalah alim, abid, mujahid, mukhlis, wasil ilallah, qutbur rabbani, ghausus samadani, sultan aulia, imamul asfiya. Jadi latar belakangnya pasti akan berdimensi sufi. Apa saja di antara kehebatannya Sayyid Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dalam tafsir Al-Jailani? Beliau
Syekh Abdul Qadir Al-Jailani itu dalam setiap surat pembahasan bismillahnya beda-beda. Pada orang mah gitu-gitu keneh mang. Ngabahas bismillah teh kitu ngaji nahwu kitu, ngaji sorof kitu. Ini dalam satu Al-Qur'an ini setiap surat pembahasan bismillahnya beda-beda tergantung surat yang akan dibacakan. Oh, itu luasnya ilmu Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu. Haqiqatil murad alladzina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa may yakfur fa ulaika humul khasirun. Siapakah orang yang paling celaka di sini? Adalah orang yang tidak bisa menepati janji. Orang yang tidak bisa, kan kalau kita tidak menepati janji itu disebutnya apa? Munafik. Munafik. Karena ada hadis yang mengatakan ayatul munafiki salat idza haddatsa kadzdzaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana. Tetapi pembahasan di dalam ilmu tasawuf tidak menepati itu janji itu jadi luas. Karena apa? Beriman kepada Allah, Rasulnya, kitab-kitabnya adalah tanda orang yang menepati janji. Dengan kita mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, berarti kita sedang berjanji, berikrar. Maka kurang iman teh tidak menepati janji. Apalagi katanya wa adamul mubadarati ilal kufri, cepat kembali kepada kekufuran, itu tidak menepati janji. Ongkoh kamari tobat ayeuna edan deui, itu tidak menepati janji. Wa ada mustibdalil ayatillahi dalati ala zati ilman wa ainan wa haqqan bil muzahzifatil fadiyah. Tidak mengganti ayat-ayat dengan kebutuhan-kebutuhan. Ayat-ayat Al-Quran sampai dirubah-rubah karena adanya kebutuhan itu sama dengan tidak menepati. Hari ini kan banyak yang begitu, musim politik, ini musim politik. Ugu wala taqrabah hadhihi syajarata eta teh kana nabi kepada Nabi Adam supaya tidak mendekati buah terlarang atau yang kita kenal dengan buah khuldi, tapi dipakai eta ayatnya tong nyoblos Golkar. Wala taqrabah hadhihi syajarata fatakuna minal kafirin. Dan jangan sekali-kali kau dekati pohon beringin ini, maka kamu akan jadi orang kafir. Dan coba orang yang menepati janji, wa adamul labsil haqqidz zahiril al-makshufi al-muhaqqaqi bil batil al-mauhum. Tidak mengganti sesuatu yang sudah pasti dengan sesuatu yang masih disangka-sangka. Perkara nu geus pasti eleh ku perkara nu disangka-sangka. Ibu, oi. Bu, kah atuh ieu mah Bu atau Neng
Oh, loba kene neng nah yang disebut neng deui atuh gaya. Ibu, saya mau tanya, yang menikahi ibu itu siapa? Suami pasti atau ragu-ragu? Kadenge eta sahna saksi kadenge. Naon sih kakeretekan we teh pretet mun anu kosret. Sehingga perempuan sekarang itu mengatakan aku sudah muak dan bosan dengan kata-kata cinta. Yang aku tunggu adalah kata sah dari kedua saksi kita. Itu budak ayeuna mah kitu. Ye, hayang nama teh diteruskeun beres ngomong kitu sucat pelat gong kira-kira. Itu yang sudah pasti. Tapi kenapa kadang-kadang ibu-ibu tahu-tahu jadi marah karena ada sesuatu yang diduga-duga. Jadi dugaan mengalahkan keyakinan. Cenah bedanya bejana salaki maneh kamari duduaan langsung ngamuk ka salaki itu. Tanyakeun heula di mana? Di kebon. Jeung saha? Jeung doma pan jadi era. Itu. Pak, Bapak-bapak ya Bapak. Jawab atuh patong cicing we kitu bisi pae. Pak, ari nu dikawin ku urang teh eta teh naon ngaranna? Nya istri mah itu ge istri seueur. Naon namina? Pamajikan, bojo, bener dikawin ku urang bener. Oh, wawu heula. Wawu jeung kolotna. Puguh kanyahoan sifat-sifatna. Kunaon atuh batur nu can puguh jadi pamajikan jeung can nyaho sifatna di deukeutan. Aya nu geus aya ieu kalakah di jauhan. Nah, eta teh bisa tetap menepati janji. Itu. Duh, cek si bapak-bapak teh boro teh nyocohkeun ka pamajikanna. Pek teh aing ge beunang di sini. Siapa lagi orang yang menepati janji? Wa iqamis shalah. Orang yang menegakkan salat. Teu pira naon? Salat. Kalau sholat yang Allah perintahkan bisa tepat waktu, maka bisa dipastikan orang itu menepati janjinya kepada Allah. Kalau dia tepat waktu, maka dipastikan orang ini disiplin dalam segala sesuatu hal. Karena Allah saja memerintahkan dia jaga. Tapi kalau waktu sholat saja sudah diundur-undurkan apalagi tidak dilaksanakan, maka dia orang yang tidak menepati janji. Makanya nilai itu dari seseorang itu jangan nanti itu SPBB. Ada dulu itu istilahnya SPBB, standar penilaian berdasarkan beungeut. Goreng anjir ah beungeutna moal balik du kieu mah. Jangan. Tetapi lihatlah apakah perintah Allah yang 5 waktu saja. Cuman berapa? 5 waktu. Sekali waktunya itu sampai 10 jam atau tidak? Tidak. Kalau yang 5 waktu saja tidak bisa dia tepati, apalagi komitmen dia dalam bekerja, komitmen dia dalam kebenaran itu. Salat aja enggak kamu jaga, apalagi aku, jadi gitu. Wa itaiz zakat, kan itu sudah. Di antara tanda orang yang menepati janji adalah selalu mengeluarkan zakat bagi orang yang sudah nisab dan sudah haul. Terus bagaimana kalau kami belum nisab? Keheula ari ngitung nisabna kusaha? Nya ku abdi Kang. Ai baheula ngajina bener henteu. Henteu abdi mah tara ngaji atuh tong diitung ku urang. Da abdi mah ripuh. Saya orang susah. Hidup enggan mati tak mau.
miskin papa cek orang Sunama baju hiji lesot mani ripu abdi papa ngaresa boro-boro jakat ai bieu naon ningan ngeulun lumayan we tama cicing ngarokon ai udud aya parentah ti Gusti Allah teu farka'u ma'ar raki'in da eta mah ruku atuh lain rokok geuning Quran oge aya surat ad-duhon da lain duhon udud eta mah haseup paledu poe kiamat tapi kadi dalilan la jaroma wala gharoma illa masna wa thulatsa wa ruba bukan jarum super bukan gudang garam tapi 2, 3, 4 hari hijina mana iya Nabi Wirjen kemarin bahkan saya disuruh sama dokter mohon maaf Pak Ang mulai sekarang kurangi rokoknya siap dok kami dari kemarin sedang berusaha mengurangi sabatang dikurangan terus beak nyokot deui ngurangan kan sirunya mengurangi ingat Pak merokok itu mengakibatkan serangan jantung loba geuningan iya Pak dadahar loba teuing oge mengakibatkan sebeuteung ka keum jantung sare dilatih mengakibatkan mah bapak oge bisa mengakibatkan iya intina mah can hayang eureun meureun dan utos areureun mah geuningan ayeuna teh hayangan deui ayo jadi pertanyaan saya begini siapa yang memberi rizki kepada kita yakin ya siapa yang memberi rizki siapa yang memberi nikmat napasnya hidung dengan napas telinga dengan mendengar bibir dengan mengucap dengan makanan apa yang kita makan apa yang kita pakai apa yang kita beli itu hakikatnya diberi oleh siapa kira-kira Allah tahu enggak yang diberikan kepada kita nyahoeun teu tahu dihitung mah dihitung ini jangan-jangan Pak kita ngakunya masih miskin masih sekelas mustahik yang harus diberi zakat padahal di langit kita sudah jadi muzaki bayangkan kalau rokok satu bungkus 30.000 sehari 30.000 100 hari 30 kali 100 sabaraha atuh 3 juta 200 hari 3 juta 1 hari 30.000 10 poe 300 100 poe 3 juta 200 poe genep juta 300 poe 8 juta 300 genep 10 poe berarti 8 juta sabaraha 10 juta 10 juta 500 jelema nu ngaluarkeun duit 10 juta 500 sataun cing kira-kira jelema beunghar jelema miskin ari emas ayeuna mana lain nanya ke orang Jawa lain nu sok icalan emas ayeuna sabaraha emas teh rata-rata sagram je 100 200 700 800 lamun ayeuna 11 juta setengah tawa 10 juta kira-kira kenging sabaraha grameun genep 12 gram coba rek nanya jelema nu ngaluarkeun zakat sabula sataun 12 gram jelema miskin jelema beunghar mantak tong sok nyebut miskin ka orang Indonesia mah pura-pura miskin mantak lamun aya fakir fuqara wal masakin di Indonesia mah dibuang wauna jadi fuqara masakini gitu ongko nyebut miskin tapi udud wete ongko nyebut miskin tapi HP anyar
ongko nyebut miskin tapi taradaikeun gawe pan aneh ongko miskin tapi mau gawe. Al munabbiina min tawajjuhil fitri, ngadegkeun salat mayar zakat itu adalah keteguhan hati yang sebenarnya. Jadi eta mah pilihan dina hati urangna. Arek moal salat fardu awal waktu berjamaah di masjid. Lamun ceuk hati urangna embung ti kairah ge moal. Tapi lamun urang kekeh kuatkeun dina jero hati engkena jadi biasa. Ngaluarkeun artos, mengeluarkan uang untuk infak, untuk sedekah. Kalaupun belum sampai kepada zakat, kumaha teh urang? Sup ka dieu teh, duit teh tadi teh na pesak teh 157.000. Sabaraha? Berarti pecahanna teh 100.000, 50.000, 5.000 jeung 2.000. Kira-kira mun ngagidi koropak hareupeun urang nu dibikeun nu mana? Atau mun kompaknya bangun geus diyakini ku urang. Kucek-kucek heula na kantong teh duitna teh. Nu mananya teh nu 2.000 teh cenah. Tah ieu nu lecek ieu. Rot teh dibedoang. Asupkeun kana koropak. Ti tukang teh nu tepak, "Jang, ieu." Anjir si Aki 155.000 sodakona asup we. Pas geus diasupkeun teh duit maneh murag. Allah. Meureun keur medol teh tarik teuing tadi teh. Diasupkeun murag ceuk pan teh nu tukang nitip gitu. Jang, ieu. Siapa? Asupkeun. Da eta mah koropak ini teh ditinggalikeun ti kabeakna teh. Pangkilan eueuh pamulangan koropak mah cenah. Dibongkar heula piraku di sini. Jadi keteguhan hati tawajuhi minat tawajuhi al-fitri dari dalam hati. Sok urang paksakeun ti ayeuna. Warrujuul haqiqiyyu al-asli, menepati janji iman kepada Allah, Rasul dan kitabnya, tidak cepat kembali pada kekufuran, tidak menukar ayatnya, nanyeurkeun agama Allah ku cara menepati waktu salat, membayar zakat, itulah yang disebut ar-ruju al-haqiqiyyu al-asliyu. Rada hese ngabahasna. Ruju teh artina naon? Balik. Al-asliyu asal, al-haqiqiyyu hakikat. Kadang kita selalu mengatakan, mari kita kembali kepada Allah. Kembalikan sesuatunya kepada Allah. Tapi sholat tepat waktu. Mayar zakat tara. Ngawangkong torekat balik ka Allah siga pangnyana. Maka musul teh kabagi kana mimiti wihdah al-wujudiyah. Berebet. Ngajelaskeun tentang qobak wasin inda malikin muqtadir. Ngajelaskeun tentang makomat naon kitu namina muraqabah rancage ibadah kedul nu kitu teh mang eta teh torekat wawadulan. Mun rek dibahas sakasakeun mah meureunnan at-tariqatul bangusiyah, torekat ngan kur ngabangu sungguh. Jadi kalau kita mau bertanya, wusul yang sebenarnya itu apa? Menepati janji. Itulah wusul yang sebenar. Ar-ruku' wal khusyu'u, dan khusyuk ala wajhi tadzalluli wal inkisar. Melaksanakan ruku. Ruku itu mungkin di dalam ilmu sehari-hari nu disebut ruku teh nyondongkeun tongong ka belah kulon. Nah gitu ta ruku teh. Tapi filosofi ruku adalah menghormati,
memuliakan. Mantakan lamun main bola jeung urang Jepang pas penalti gampang. Memeh najong kitu keneh lah. Arigato gozaimasu. Kayak mana kenok solangan. Arigato cek urangnya. Tajongnya buru-buru pan buru ngalok manehna. Ruku wal khusyuk. Ini dulu di Sukabumi ada seorang ustadz atulah gelarnya doktor. Tapi kayaknya minhum laisa minna. Ya dari karangan sono-sono itulah yang bid'ah-bid'ah, khurafat-khurafat gitu nih kan. Lalu dia panjang sekali menjelaskan tentang khusyuk. Jadi khusyuk adalah keadaan hati. Wah, panjang. Akhirnya para pemirsa atau para pendengar atau yang hadir itu jadi liur khusyuk teh kieu. Seperti khusyuk itu bukan kelas kita. Jadi siga khusyuk mah keur nabi, keur para sahabat, urang mah moal bisa khusyuk. Lalu karena panelis di situ, pembicara di situ ada beberapa orang, di antaranya ada Profesor Dr. Ahmad Tafsir dan pangarsa UA. Lalu Pak Ahmad, kami bertanya, baik terima kasih Ustadz, kami ingin bertanya kepada Profesor Ahmad Tafsir, bagaimana khusyuk menurut persepsi Profesor? Beliau menjawabnya dasar orang filsafat, guru besar filsafat. Kalau kamu mau khusyuk waktu sholat, ya Pak, ingat aja kalau kamu lagi sholat. Babari ceng teh boy. Jadi lamun hayang khusyuk keur salat inget teh urang teh keur naon? De eta pan sok ka mana karep teh jadi poho urang teh keur salat. Babacaan eta maca kuliah teh dekeun waliyadin da mikiran senal ke bawah palid teh nya. Ingat bahwa kita sedang, kalau kita mau khusyuk lagi makan, ingat kalau kita sedang makan, ulah bari ngoprek HP, ulah bari nonton TV. Tungtungna suku pamajikan kacocolan sambal gen. Nah nya ieu sama tarasi teh asa ku kieu-kieu teuing pugu cokor pamajikan. Bau tarasi. Begitu. Lalu pangarsa UA menjawab, khusyuk itu kata UA adalah satu kumpulan keadaan. Jadi khusyuk mah lain hiji perkara, tapi hiji riungan cara salat. Aya takbiratul ihramna, aya ituna, aya ieuna. Maka bagaimanakah tahapan untuk khusyuk? Wa mengatakan hiji wuduna kudu sampurna. Dua nutup auratna sing sae. Tilu salatna awal waktu. Opat ngahirupkeun kolbuna ka Allah, bahwa seolah-olah urang teh keur papayun-payun jeung Gusti Allah. 5 teu kengeng kakantun rawatibna, salat sunat rawatibna. 6 kudu sampurna auradna. Jadi 6 perkara pangarsa UA menjelaskan tentang khusyuk. Jadi khusyuknya lain babaca ada kok Allah akbar bismillah. Bukan, itu baru dalam bacaan. Anu kuat murung kungkung bandingku khusyuk salat tadi berdoa kagigir kuat nyangeyeng salat. Allahu akbar. Bahkan jadi jengkong awakna atuh jadi batal. Biasa aja gerakannya, yang penting sesuai dengan aturan fikihnya.
Tetapi yang inti khusyuk adalah rasa. Khusyuk adalah jadi merasakan bahwa kita sedang berhadapan dengan wajhatu wajhi lillazi fataras samawati wal ard. Masalah nama hiji urang teh ari babacaan naon teh sok tara ngarti nu dibacana. Wa ashabul jannati humul faizun. Allah, boga teu sedih teu henteu. Fadzuqu azabal hariq. Allah, boga henteu sedih henteu. Kunaon teu ngarti teh. Ngomongkeun sahabat ajelema nu asup ka surga teu ngarti. Ngomongkeun jelema keur disiksa di neraka ge teu ngarti kudu kumaha. Mertua abdi dicarekan ku urang Arab pedang ngarokok di kamar bari mulik bak da teu ngarti kana diaminan. Amin. Allah amin ya Allahu akbar Allahu akbar. Tika cerik-cerik eta ngadoa amin amin. Ini teh urang ngadoa khalas Al-Fatihah. Bisa setruk teh urang Arab. Untung teu naon. Teu ngarti mun ngarti mau teu galut ya Bang. Wal khusyuk. Khusyuk yang mana? Ada wajhi tazallul. Dengan memperlihatkan kerendahan diri. Jadi orang yang sholatnya baik, orang yang menepati janji adalah orang yang merendah hatinya. Lain beres sholat sombong na aya kene, lain geus mayar zakat terus jadi gagah lege kene. Melaksanakan gerakan sholat bermakna sedang mendidik kita untuk tawadhu wal inkisar, dan merasa hancur, merasa susah, merasa rugi. Seperti itulah makna yang diambil dari kalimat iqamis shalah ita'iz zakah. Ila ayyasila, sampai di situ dulu. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma arham Quran wa huda wa rahmah. Allahumma minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma yil hashimi Muhammad wa ala alihi wa sallim taslima. Atau seadaan itu? Ada ente Chan?